ulah parasea. Ibu lamun ninggal dina online parasea umat Islam jeung umat Islam nyontohan saha atuh parasea teh. Kade jamaah babul khair mah balik teh ulah parasea jeung tatangga. Teu dicontohan Kanjeng Rasul teh. Tepikeun nyalah-nyalahkeun batur, ngapir-ngapirkeun batur, ngabid'ah-bid'ahkeun batur, nurutan saha eta teh. Kulantaran naon? Teu ngeunah cenah teh dicarekan ku tatangga. Kade eta teh rek nurutan saha? Nu bodoh jeung nu bodak, bodona pasea, nu pinter jeung nu pinterna pasea, nurutan saha? Eta teh da Kanjeng Rasul mah teu menyentuhan pasea. Ibu upami aya jalmi anu pasea rek paseana lewat pahreng-hreng dina podium, rek paseana di luar pada teungel-teungel, eta teh nyontohan saha? Da Kanjeng Rasul mah teu nyontohan, nu nyontohan pasea mah iblis. Innama yuridu syaiton ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Setan nu nyontohan eta mah. Maka lamun aya nu pasea rek saha wae ibunya nu pasea nyontohan saha eta teh? Oh berarti nyontohan iblis. Jalmi anu aya permusuhan di antawis urang tepikeun ka parasea nyontohan pasea jeung saha wae rek nu berilmu atawa teu berilmu anu nyontohan parasea bahkan anu mengatasnamakan agama eta mah lain nurutan Kanjeng Rasul. Da Kanjeng Rasul mah teu nurutan pasea. Ngatanya kade jauhan jalmi anu tukang ngahina batu sok sanajan dihina teh saha wae nu dihina mah teu kenging. Da Kanjeng Rasul mah tara ngahina batu kitu we da. Eta teh ajaran budak alit saresna mah akidah akhlak MI gitu mah terus ibunya tong ngahina batur entong moyok ka batur pelajaran saya eta teh pelajaran MI eta teh. Tapi urangnya da geus kolot angger we teu ngarti-ngarti eta pelajaran teh. Padahal teh pelajaran SD. Naon sababna? Tah kalakuan bubudakkeun nepikeun ka kokoloteun. Matak biji lah koloteun eta. Muntennya teh itu. Entan eta nu terakhir ulah ngadolim upapada umat Islam. Janten jalmi anu aya syahadatan rek organisasi mana wae teu kengeng dihina ku ayat 5 ahlal Islam di mana orang wantun ngahina ka umat Islam maka akibatna pautul iman lepas iman. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Iyyaka Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana kulli sahabati rasulillah jami'in amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ftah lana futuhan arifin nikmatika wa ansur alayya rahmataka wa dakina min manasina ya dzal jalali wal ikram. Allahumma nawwir min qalbi basari wa shrah li sadri wa stahmil bihi badani lisani wa qawmi bihi janani wa sirri fahmi wa qawmi bihi azmi bi hawlika wa quwwatika fa innahu la hawla wa la quwwata illa bika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ilana wasi'an karami maulaya salli wa sallim daiman abada ala nabiyyika bika khairil khalqi kullihim huwal habibul
paripurna